Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuda, para pemudi, para asatid, mubaligh dan mubalighah. Satu kesempatan yang tidak pernah kita pikirkan sebelumnya adalah kita berkumpul di satu majelis yang di situ dihadiri oleh orang-orang yang soleh. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau sering memberikan sebuah statement yang mungkin ini cukup membuat pikiran kita terpusatkan. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Barang siapa yang dia keluar keringat untuk mencari ilmu, maka dia itu berada di jalan Allah. Jadi kesang urang teh kudu dipake nyari ilmu. Karena kalau keringat kita keluar kemudian tidak untuk hal-hal yang positif, maka itu mubazir. Ibu, bapak, engke di akhirat jalmi teh aya anu mapah, si kesangna teh aya nu dugikeun ka dua mata kaki, ada yang sampai betis, ada yang sampai paha, ada yang sampai pusat, sampai dada, ada yang sampai dia itu hidung. Jadi kesang urang kaluar teh teteh mangaruhan, Pak. Engke teh di akhirat kesang urang teh nepi ka mana? Mata kesang teh tong mubadir. Karena apa? Karena ini akan mempengaruhi sistem. Nanti kita di akhirat akan seperti apa? Makanya bahasanya man kharaja, artinya Bapak Ibu keluar. Ada dua kata Imam Asy-Syaukani. Satu keluar rumah, yang kedua keluar kesah. Ya. Jadi nu kahiji keluar imah, nu kaduana keluar kesah. Tah cobi gira di dieu sok cabak tos nyesang gacan. Nah, lamun tos aya kesangan teh alhamdulillah. Insyaallah ini akan menjadi saksi nanti pada yaumul kiamah. Ya. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, Bapak-bapak, Ibu-ibu, satu yang harus kita pahami dalam hidup adalah apa? Selain kita keluar keringat, kita pun dituntut, Pak. Otot-otot kita yang 30 atau 360 sendi ini harus digerakkan untuk mencari kebaikan. Karena 360 sendi ini harus setiap hari digerakkan. Kalau 360 sendi ini tidak digerakkan, maka orang antibodinya akan turun. Manusia itu antibodinya akan turun. Makanya ibu, bapak kudu digerakkan we. Kenapa? Lebar, ulah eleh ku monyet. Cim kuring ngobrol jeung tukang monyet, doger monyet ngobrol. Alhamdulillah cenah Pak Ustad. Abdi gaduh monyet 3 cenah. Nu hiji mere 50.000 sapoe. Nu hiji mere 25.000 sapoe. Nu hiji 75.000. Jadi abdi mah cenah sapoe menang tina monyet teh 200.000. Tinggal lipat tina monyet. 3 bulan monyet mah kerek kaluar ti indungna geus bisa salat. Amparkeun sajadah. Titah moal payung nurut. Abdi mah cenah budak 18 tahun dititah salat hese. Monyet mah cenah tinggali 3 bulan geus mere duit. Di mawa sajadah mere eta mawa sajadah geura Bu. Di mawa titah mawa payung geura. Tintah mentaan we. Asa ngeunah keneh ngurus monyet cenah kitu. Ya. Begitu hari murang kali sabaraha Yesua 18 tahun cenah Pak Ustad. Eta dititah salat kumaha hararese dihudangkeun subuh teh meuni hese we. Nah ari monyet cenah tingali. Sok cenah kusim kuring ditaruh Pak mending ngurus monyet mending ngurus budak. Akhirnya si orang ini mengatakan, nya dipikir-pikir Ustaz cenah asa babari keneh ngurus monyet. Tapi ngurus monyet mah moal menang pahala. Naon sababna? Karena tidak akan ada nilai
Tapi ngurus budak mah 18 tahun nya ge can bisa naon kade gede pahalana. Tinggal banyak. Bapak ngurus domba, ngurus sato, da gampil, teu kudu lila-lila teuing. Kenapa? Karena itu akan menjadi sebuah bahan bagi kita untuk mengetahui, begitu kan? Bagaimana cara kita melakukan sesuatu. Itu nikmatnya hidup. Ya. Jadi, Bu, mending ngurus budak, mending ngurus monyet. Kan? Sok pikiran deui, balik ti dieu kudu aya keputusan. Ya. Kemudian yang selanjutnya, yang ketiga, ini mukadimah dari saya, mukadimah ya. Yang ketiga, manusia itu nanti akan dikumpulkan oleh Allah dengan manusia-manusia yang sama. Jadi yuhsyarunan nas, manusia akan dikumpulkan nanti dengan orang-orang yang akan sama. Di akhirat Pak moal ngahiji jeung jalma-jalma urang teu wawuh. Keur naon Pak ngahiji jeung jalma teu wawuh tong boro-boro di akhirat. Di dunya ge moal ngeunah Pak pangijeng teu wawuh mah. Tapi begitu kita bertemu dengan orang yang kita kenal, nanti pada yaumul kiamah juga akan dia dikenal dan dia akan bertemu dengan orang-orang yang dikenal. Mata jadi jelema tong loba terkenal teuing, ke di mana aya dosa loba kapanggihna sakitu we. Nya so Bapak puntennya ya. Apakah ketika dia, maaf nih, kalau dia jadi RT, saya RT-eun Pak, di mana boga dosa dengan saya RT nu apalna? Ya. Kalau dia mungkin ya jadi kades, sadesaeun nu apalna. Kalau dia itu jadi apa? Kemudian dia jadi kecamatan, jadi bupati, jadi wali kota, jadi gubernur. Beuki luas jalmi bakal leuwih katingali hirupna ku saarea. Teu enteng jadi presiden teh naon kapanggih ku saarea. Asup got wae kapanggih sakitu we. Ya. Kenapa? Jadi gubernur juga sama Pak, tidak mudah. Kenapa? Karena ini adalah bagian dari kehidupan kita. Mata kelamun rek kapanggih ku loba jelema kudu soleh, lebar. Sabab di mana salah ke dina poe kiamah jadi kapanggih kabehanana. Oh ieu teh kieu da bongana urang terkenal teuing atuh. Nya punya Pak, da asli Pak. Jadi jelema terkenal teh capek. Ungah papanggih di mana we? Ayo sana ayo. Jadi lieu urang simkuring teh bisa dahar bala-bala daerah. Ya. Kenapa? Karena emang orang seperti itu. Mata Nabi itu terkenal sedunia beliau ataupun diketahui. Tapi beliau tidak pernah dikenal punya kesalahan. Kenapa? Cekna saur Nabi nyalira lebar. Karena saya sudah diutus oleh Allah, maka aku harus menjadi uswah bagi semua manusia. Kenapa? Mengpun terkenal gitu. Ya. Ada tahu gambar ini mah. Tong tarariting yang jadi jelema terkenal teh. Bisi capek mayunan hirup. Sakitu we. Disim kuring mah. Tos lah. Cekap. Kan? Ya cekap sakitu. Ya tos ya, tinggal robana we. Ya. Inilah ibu bapak, mudah-mudahan saya dikumpulkan kita ya nanti pada yaumul kiamah dengan wajah-wajah yang sama. Ya, dengan wajah-wajah yang berseri dan kita tidak pernah hafal dengan wajah-wajah yang mungkin mereka sedang bermaksiat kepada Allah. Tapi kita akan dipertemukan dengan manusia-manusia yang memiliki karakter dan sifat yang sama-sama mengharap ridho Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan kali ini kita akan membahas sebuah teori dalam ilmu psikologi Al-Qur'an, yaitu bagaimana agar kita tidak kecewa dalam hidup. Nah, kan jami aya wae nya. Kecewa mah aya wae banyak. Nah, sok urang diajar. Pan sok aya, aku kecewa kepadamu. Tapi itu jelas naon ieu teh dikecewakeunana. Begini Pak ya. Saya bikin ilustrasi. Ada pemain bola yang sudah dikasih bola untuk dia tendangan penalti. Wah, geus dikeker ku manehna. Rek disepak ku sampean ka tubuh, geus diincer, ieu bakal dikaditukeun ya nembakna. Nah, ini ya. Bakal dikaditukeun Bu nembakna. Saya akan tendang bola ini ke sudut sebelah kanan. Akhirnya apa? Geus diincer ti dieu. Dina dirina pasti asup. Nah, ari kiper milu mikir teu? Kan? Kiper milu mikir teh. Milu mikir sarua, Pak.
Kade lain urang ngungkul anu najong milu mikir teh. Kiper ge milu mikir, anu dina pikiran anu najong geus kapikir ku kiper ieu rek ka mana najongna. Ya. Mata dengan begitu ada si penendang bola lalu katipu, eta teh berarti anu dipikiran teh nyambung jeung itu, tapi anu katewa berarti sarua kan gitunya. Nah, itu hebatnya, begitu kan. Ini teori psikologisnya seperti itu. Senaya urang tajong kabelah katuhu, sudut sebelah kanan. Udah diincar di otaknya. Dia udah planning, kenapa? Moal katewa ka ditu. Akhirnya begitu ditendang, jebret, ternyata geus bunga si kiper newa ka kenca. Geus bunga manehna teh. Begitu kiper ngagajleng ka kenca, ari teh si balna teu asup. Ngadon mengko tina tihang gawang seutik 5 cm. Lalu dia mengatakan, aku kecewa." Nah, eta Pak. Betul kan? Kenapa dia kecewa? Nah, karena apa yang dia targetkan itu tidak sesuai dengan yang diharapkannya. Apa yang dia plan tidak sesuai dengan harapannya, maka dia muncul kekecewaan yang sangat berat. Terang Lionel Messi, pemain bola, dia 7 kali ditolak oleh 7 klub yang berbeda-beda karena dia punya kelemahan. Satu, badannya kecil, yang kedua dia ada masalah di hormonal. Dia ada masalah di hormonal. Seluruh klub-klub di Argentina menolak Lionel Messi. Kahiji leutik teuing, penek, nu kadua ada gangguan di hormonal. Tapi Lionel Messi, si Messi teu habis pikir. Dia kembali ke rumah tujang tajong di imah. Di imah meng bae sorangan. Nya, begitu dia ceuk indungna teh, beak kabehanana cenah ku si Messi. Naon sababna? Setiap apa yang nganggur ditajong ku manehna. Tapi pada saat itu Lionel Messi ngomong seperti ini, bagaimanapun saya harus menjadi pemain bola. Dan saya tidak kecewa ketika saya ditolak oleh 7 klub di Argentina. Dan walaupun saya ada kelemahan, saya tidak kecewa. Akhirnya Lionel Messi tujang tajong di jero imah. Dan akhirnya 4 kali dia menjadi pemain terbaik sedunia, mengalahkan 7,2 miliar pemain bola yang ada di dunia. Pertarusan simkuring naon urusanana ngaji ayeuna jeung Lionel Messi sok. Cing naon urusanana? Bu. Artinya, kalau sesuatu kegagalan, lalu kemudian kita proteksi menjadi sebuah kekecewaan, itu tidak akan berhasil nantinya. Dan ini bukti, kerek di dunia ya Pak, komo di akhirat. Ke akhirat mah langkung tik itu. Bilal tinggal Bu. Bilal itu diciptakan oleh Allah dengan badan Pak yang sebetulnya maaf ya, kalau bisa dikatakan tidak sempurna. Dia hitam, kemudian miskin, nya hidung, nya miskin. Dia berada pada lingkungan yang tidak terbaik, tapi Bilal tidak kecewa. Kenapa? Karena beliau yakin sampai ke Rasulullah SAW beliau nyatakan, aku baru mendengar suara terompah di surga dan itu ternyata suara itu adalah milik Bilal. Kenapa? Karena Bilal tidak kecewa dengan apa yang dia miliki, dengan apa yang Allah berikan kepada dirinya. Tah hirup mah gitu Pak, tong boro-boro di akhirat, di dunia ge gitu. Ya. Kenapa? Karena yang pertama Bapak Ibu, sebuah kekecewaan itu karena diawali dari kata-kata yang dia seringkali ucapkan untuk dirinya sendiri. Punten Bu, kalau ibu merasa gemuk, maka si lemak itu akan terus bertambah. Cenah ibu mah badak, eta teh lemak teh namahan teh. Nya, naon sababna? Ada urang ngomong wae kitu atuh. Asyik meni ibu meni genut teu ideal, ulah nyarios kitu atuh. Ya. Naon sababna? Lamun ibu nyarios kitu eta teh si lemah teh terus namahan. Karena apa yang Anda ucapkan dan diyakini itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Kalau Bapak merasa letih, Bapak merasa lelah hidup, walau bakal ditamahan Pak kaleuleus hirup sok. Mah asa cara pe hirup teh Bapak geus walau ditamahan tah. Sok. Ibu gitu, Pak,
usaha teh urang katinggalinasna asa hese kieu batur mah gugurialan urang mangan gurial munceli da nya we gurial munceli ke unggal poe karena apapun kata-kata kalian itu akan kalau diyakini itu akan terjadi dalam kehidupan kita. Makanya Rasul mengatakan kul khairon aw liyasmut. Ngaji teh cenah baroho ustaz bubar poho danya daweuh nu napel pararoho we balik ngaji teh. Teu aya nu napel hiji-hiji acah. Nya keur mah baroho di dieuna di nunutan beres we eta mah. Langsung we eta mah teu make doa apa eta mah teu make doa bismika we eta mah beres ya pokona mah. Karena apa? Karena kata kuncinya seperti itu. Kalau Anda merasa sakit dan Anda sering katakan aku sakit, maka Allah akan berikan penyakit. Kalau Anda merasa capek dan Anda terus mengatakan capek, maka Allah akan berikan kelelahan. Kalau Anda merasa orang lain itu tidak menghargai Anda, maka pada waktu itu Anda sedang menarik energi bahwa diri Anda sedang tidak hargai oleh orang lain. Makanya inilah kuncinya, bapak-bapak, ibu-ibu. Hadirin yang dimuliakan Allah, kita akan lanjut ke teori materi. Kieu panya ya, urang contohan. Pak, kesenanya uihna meser buah dipesenan ku bojona. Muhun mah insyaallah kade punya ya, bisi di dia ya istri ustad. Lamun saroge dipesenan ti imah eta teh kabawa dina ceramah. Iya. Aslina eta. Mata kalau mun salah kira ini tong pesenan naon sok kabawa kana ceramah. Kade panya hilang tong hilang engke uina nyenak martabak. Eta martabak teh kalaluar itu, Pak. Kalaluar. Dan ini terbukti dari Ibnu Daqiqil. Ibnu Daqiqil itu karena dipesenin oleh bojonya ketika dia akan khutbahin itu istrina nyeros kieu pas na urang teh na batur geus ngarieun kue urang mancan atuh puguh we dina mimbar teh Daqiqil itu. Jadi orang bertanya ya naon cenah kiai teh ini ada apa Syekh terus ngomong begitu. Ternyata begitu ditelusuri ditanya Syekh kenapa Anda katanya ataupun terus menyampaikan Daqiqil. Lalu dia mengatakan sebelum aku berangkat di rumahku belum ada gandum ataupun belum ada kue untuk ataupun bubar Idul Fitri katanya. Dan aku sampaikan nya ieu dina ilmu jiwa disebut teh short reminder. Jadi artinya apa yang dipesankan itu akan tertanam di memori. Nah, tertanam di memori. Mata ke lamun aya usan nerangkeun sate eta teh siga dipesenan sate. Lamun teh ku budak ku pamajikanana. Nah, anu riweuh mah bisi pesenan lain nu kitu, Pak. Ke bisi riweuh, bisi nu dipeskeunna teh lain masalah eta. Ge kumaha lamun pesenna punten bunya, lamun dipesenan teh Pak kade hilapnya cenah, Mamah pesen lancingan, jadi bisi kitu masalahna. Akhirnya apa? Si suami ini lalu dia cari Pak mangga. Karena dipesenin sama istrinya. Belilah dia mangga. Setelah dia membeli mangga, dibawa ke rumah. Kemudian dipesek ku bojona. Cek sarogena teh, mah ieu buah teh ya. Nya atuh alhamdulillah dipesek tah ku bojona. Begitu dipesek teh, cek bojona teh. Nasna buah teh haseum. Nah, mulai dia kecewa, dia marah. Hari bapak cenah ieu teh teu apa? Ieu teh buah teh haseum cenah ieu teh tuh. Jeung meuli buah haseum. Untung suaminya dia tahu agama. Dia punya iman. Kenapa? Karena dia pernah berdoa di dalam Al-Baqarah 250. Rabbana afrigh alaina sabron. Itu doanya. Lalu dia mengatakan kudu sabar pokona mah. Mun mayunan bojo rada tensina rada kalem heula Pak. Ya, ulah waka dibalas non margina. Da bojo mah kitu, kalem we. Ketika ada kecewa, istri nggak bisa didiamkan, Pak. Dia harus keluar dulu. Walaupun itu sebetulnya bukan marah, tapi itu luapan psikologis. Kan istri mah dua, hiji kanu nyarios, dua kanu pamenteun, tilu. Matak simkuring nerangkeun di mana-mana. Istri mah lamun geus dipoto 18 kali gayana. Secara ilmu jiwa emang gitu. Mun lalaki tilu gaya lamun dipoto. Mata tinggal we lalaki lamun dipoto sakitu we gayana. Daweuh deui. Da dina ilmu jiwa teh ngan tilu, lamun istri mah 18.
Mata kalamun bojo dibawa piknik loba dipoto antep we da emang kitu keun antep cenah maceur. Nya tuman ngarasehat maksudnya Pak ngarasehat Bu ya geura istri mah kena anu kieu kieu Bu oh dipotona teh anu nyungsep kana meja aya cimkuring kamari hayong diparoto jeung kuring nepikeun bagusan pohon jebret teh kana walungan teh gaya terakhir teh terakhirnya eta jadi begitu-gitu terakhir teh Bu. Nah marah dia Pak dia terlihat dari wajahnya ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Istri kalau marah akan terlihat dari wajah dan dia akan ada reaksional dari ma yatakalam apa yang dia ucapkan. Santai aja kita berdoa kepada Allah apa Rabbana apri alaina sabron ya Allah tunjuk ataupun apa turunkan kepada kami kesabaran. Lalu si suaminya nanya Ari ibu teh mamah teh ieu teh amek kasar nyarekan buah nya itu sina buah teh meuni hasem tinggalnya. Pertanyaannya ini si ibu ini marah kepada siapa? Suaminya bertanya apakah Anda marah kepada penjual buah, penjual mangga? Apakah marah kepada bapak yang membeli mangga itu? Ataukah marah kepada dia si petani yang menanam buah itu? Ataukah marah kepada Allah yang menciptakan semua itu? Si istrinya ngahulak Pak teu bisa ngajawab. Ya mama ngamakan sah isna jeruk teh meuni hararaseuh heuh atuh saha anu hayang haseuh bari nage atuh cing mikir heula atuh. Saya tanya, apakah pedagang punya niat Bu menjual yang hasil? Teu aya, da keur diasaan mah hiji amis, ngan sesana ieu hararasem. Nya, eta itu abdi ge di pasar induk teh itu amis ieu teh diasaan mah. Nah, jadi kade jadi hasil, nya atuh bisa robah. Buah kage jadi gidig jadi leungit amisna nya. Tapi orang Pak kalau dia kecewa itu bisa marah luar biasa, itu bisa marah luar biasa. Akhirnya masuk mama itu sama kasaya teh. Itu amak ka tukang adu dagang. Bukan Pak, teu kanu dagang mah teu amak da itu ge sarua meureun teu apaleun. Nya lamun teu ka tukang dagang ka bapak nu meuli. Ah cenah moal henteu ka bapak ge da bapak ge kan teu niat. Nya da teu niat sing teh. Mah nya keur pamajikan nu asem. Nya hayang mah nu amis sing teh. Da mama ge teu apal ieu teh lain keur nyiram atuh sing teh. Akhirnya apa? Marah kepada siapa? Ke petani. Bu ayah nggak Pak? Petani dia untuk menanam pingin hasil. Teu aya digemuk, diurus, da teu aya niat aya asem atuh. Tapi akhirnya kalau mama katanya, kalau bunda, umi marah tidak marah ketiga orang ini kepada penjual, kepada pembeli, kepada petani, berarti tinggal satu yang kau marahi. Siapa? Siapa? Allah. Beres. Kui istrina ngelupa, ngagabruk ka carogen. Hampura Pak. Engke deui mah lamun barang beuli haseum moal ngamak deui. Geusna ayeuna. Ke mun barang beuli tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan jangan marah. Kenapa? Karena kita tidak tahu bahwa di balik itu ada sesuatu yang kita tidak paham. Itulah retorika hidup manusia. Ceprek keluar budak. Pak, nah budak teh bet lalaki deui cenah. Padahal urang teh kadinya teh hayang budak awewe. Kecewa mulai. Kamari geus cenah tilu lieur lalaki wae teh cenah. Sugan we nu kaopat mah awewe cenah, ngarah teu lieur teuing. Nah ibu yakin ku budak awewe teu lieur? Nya kan bae cek salakina teh mah tong amak urang nyieun dewe nu kalima. Geus urang nyieun dewe nu kalima, sugan nu kalima mah cenah awewe. Ayu atuh cenah sepakat dia jebret deui ibu ari pek teh nu kalima. Lalaki deui. Pak geuning lalaki deui geus tong amak. Keun urang cobaan we, nu kagenep sugan we awewe. Akhirnya nepikeun ka 12 lalaki kabeh. Nya, cing ku bade diteraskeun anu 13. Ya, bade diteraskeun Pak anu 13.
Kalau terus kita mengikuti kekecewaan kita, maka kita akan terus berambisi dan itu tidak sesuai dengan ekspektasi yang Allah sudah berikan kepada kita. Makanya Bapak Ibu diajar sok ngarah sehat hirup mah. Naon di mana aya nu sesuai jeung urang ulah waka amat. Bisi ieu teh aya hikmah di balik kejadian itu. Saya kira ini kuncinya. Kenapa Pak? Karena manusia memiliki 4 komposisi. Pertama ruhiyah, yang kedua batiniah, kemudian yang ketiga fikriyah, yang keempat adalah jasadiyah. Yang ini harus dipaham oleh kita, karena komposisi manusia itu ada 4. Tidak semuanya atau tidak semuanya harus menurut keinginan kita. Karena ada apa? Karena ada unsur-unsur lain yang itu ternyata aspek ini yang harus dipahami. Kalau saya bahasanya begini Bapak Ibu ya, tidak setiap orang yang dia itu sakit itu adalah dari penyakit. Tidak. Tinggal kamari puntennya anu ngantunkeun tabrakan. Eta teh tos divaksin tilu Pak. Nya tos divaksin booster, berpikir bahwa sudah divaksin booster hidup dia akan panjang. Ternyata apa? Ada musibah lain di luar corona. Jebret katabrak atau nepi tabrakan meninggal. Cek Allah nepikeun kadinya umur anjeun. Nyagi geus divaksin 3 kali. Matang nu geus divaksin tong percaya diri teu. Cenah nya panjang umur entong percaya teu. Naon sababna? Da aya takdir Allah nu lain atuh. Nah ieu meni asa pararede. Nya. Tok mata pemerintah bagus Pak. Kalau yang sudah divaksin boleh masuk ke mall. Sok, mata ibu antos divaksin, arasuk ka mall, teu kudu balanya ngariung we di mall. Begitu ke lamun ditaruh ku satpam, ibu bade naran ieu we lembar kartu vaksin gitu ya. Ya. Kenapa? Karena Bapak Ibu, manusia itu tidak bisa tergantung dengan satu kondisi. Tidak bisa. Tetapi ada ilmu baru ya, bagi saya ada ilmu baru Pak. Ada ilmu baru. Ilmu barunya apa? Oh nya iya. Anu disebut rezeki manusia teh ieu. Ya, rezeki manusia teh eta geus diatur ku Allah. Engke urang terangkeun hiji waktunya lamun ngaji deui. Nya ke deui da ayeuna rek lain ngabahas eta. Jadi kemarin ada jamaah meninggal dunia setelah melahirkan. Si ibunya meninggal dunia melahirkan dan ibunya keracunan. Kemudian anaknya sehat. Begitu. Ini persis seperti kemarin ya. Inu bapana maot, budakna salamet. Kamari sarua. Aja jamaah ibuna kantunkeun budakna salamet. Jadi si ibunya keracunan. Dan anaknya biasa sehat. Begitu ngobrol dengan dokter kandungan, ibu ini makan makanan buat anak. Jadi aya dahareun budak mengkol ka inuna, jadi keracunan. Lamun dahareun inungna mengkol ka budak, si budak nu karacunan. Bisa kitu Pak. Tangke urang terangkeun da ayatna aya. Ini rojikukum wa iyyahum. Engke deui we eta mah. Itu menarik sekali betul Pak, menarik sekali. Saya sampai mengatakan, ini hebat sekali ayat itu. Kenapa? Jadi urang moal pahili rezeki jeung budak sakitu we. Mata lamun budak loba masalah ulah salempang Bu. Naon sabab moal pahili rezeki jeung budak sakitu. Sakitu we. Kartos banyak. Nah, ini apa? Dibuktikan ku Allah. Kenapa manusia tidak boleh? Bukan tidak boleh kecewa, tapi kecewa jangan sampai menimbulkan sebuah kegagalan dalam hidup. Lebar. Sabab naon? Urang hirup dan teu panjang sarua. Urang mah teu sarua jeung Nabi Ibrahim, panjang Nabi Ismail ataupun Nabi apa? Nabi Nuh, Nabi Lut, kemudian Nabi Adam yang hampir 1000 tahun. Urang paling luhur sabaraha tahun sok? Cing paling panjang urang sabaraha tahun? 100 sing 1000 sakitu we. Mata kelebar keur mah ponok keur mah teu nepikeun ka 100 mata kelebar. Urang harus bisa mengelola diri kita lebih baik. Kenapa? Karena kita di apa? Kita dikejar waktu, ini masalahnya Bu. Kita dikejar waktu. Makanya pertama, Ustadz bagaimana agar hidup ini tidak kecewa? Seperti yang tadi. Pertama, pahami di dalam Al-Quran bahwa tidak semua manusia itu sempurna.
Tidak, walaupun Allah menciptakan laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim, tapi pada akhirnya ketika hadir dalam kehidupan kita itu tidak sempurna. Makanya supaya tidak kecewa entong nganggap teuing ideal sakitu we. Keur bobogohan katingal niresep tinggalnya sarena kitu kadenge. Pas ngira tinggal isna neng ka Bogor teh resep na sarena ni teu kadenge mun dijempling geus kawin cenah. Ieu lalaki teh spesial ieu teh. Nah begitu 2 minggu kerek kawin geura ijab kabul keur sare jadi gandeng sorana kalaluah. Bancet, bangkong, belentuk kalaluah pas sorana. Da keur bobogohan mah jempling atuh sorana teh. Nya atuh da keur bobogohan mah sieun kapangi atuh. Begitu geus rumah tangga sorana jadi sare teh disararada. Lalu dia begini, aku kecewa pada dirimu. Sugan teh teu gandeng kieu sarena. Atuh ari ibu, namun ideal teuing atuh Pak. Karena apa? Karena manusia tidak ada yang sempurna. Walaupun Allah menciptakan manusia dalam kesempurnaan karena ada 3 faktor. Ada faktor syahwat, ada faktor nafsu, ada faktor akal. Akal tidak dikasih pada yang lain, hanya kepada manusia 3-tiganya ada. Ini yang disebut biasani takwin. Tapi lebih dari itu mah ya Pak. Sok ibu perhatoskeun ku bapak. Nu ieu leuwihna ieu, nu ieu aya kurang nanya. Budak we 5, da sarua sadayana nya. Tah eta. Bapak akan kecewa kalau seandainya menemukan di anak tidak sesuai dengan nomor pertama dan kedua, akan kecewa. Kenapa? Da urang idealna budak hayang sarua kabeh. Moal bisa atuh. Engke capek ka urang. Mah itu niresep cenah salah pamajikan batur mah niresep cenah. Nickin colong. Nah senari mah menyasa rumeuk. Untung pamajikan teh pinter. Sok atuh ngarah mamah teh rumah. Tanyakeun heula ka nu kinclong sabaraha wadahna. Tanyakeun teh Pak ka ditu. Ari pek teh badakna 8,5 juta. Udah 8,5 juta atuh. Rek teu kinclong kumaha? Da bedahna 8,5 juta. Nu urang 3.000 nya puguh rumah. 3.000 teh atuh aya angin jong ngalayang ka mana we eta teh. Nah, ini resep tinggal di pemajikan batur mun amu cuy cenah. Lipenna ge tinggal tanya heula sabaraha lipstikna atuh. Taroskeun teh ka ditu, "Neng sabaraha lipstik?" Eta meni resep ninggalna ge cenah. Saloge abdi dugikeun ka dugi ka diomong-omong 13 juta ibu. Alas ya. 13 juta. Jebret nu urang 4.500. Nu asal beureum teh dahar bala-bala pindah. Kumaha ibu mau kecewa Pak mau kecewa entong kitu atuh Pak ngarah teu kecewanya lamun urang hayang sarua jeung itu biayaan sarua atuh nya matakah saya Bu ibu kudu narima saya nah bapak tong hayang leuwih teuing emang sakitu cobi banyak Bu punten ya mah kan ada ulah serius teuing ngaji mah bisi stres aslina nya sok ibu maka 2 juta sapoe kira-kira supermarket sararang mah 2 juta sapoe tah keur mama resiko. Caraan moal Bu pasar. Caang warung caang, supermarket caang. Nya 2 juta sadinten atuh. Rek teh caang kumaha? Pokona masuk ku mama mah we, ti bapa mah 2 juta sapoe. Kayak mun aya sesana ku mama mah we sok keur mama. Beres. Caraan. Ni resep ningali 2 juta atuh sapoe. Pamajikan teh nya acleng-aclengan atuh ka mana we? Ayeuna 20.000 kudu beak. Tah 20.000 pokoknya mah kudu mahi sagala. Kira-kira Bu supermarket caang mah. Oh atuh Pak warung pararoek. Supermarket pararoek kenceleng we teu katingali. Nya moal katingali kenceleng geus sakitu hejo. Naon sababna ieu masalahna ieu. Saya bukan berbicara nominal, tapi ini akan mempengaruhi. Tapi kalau ibu kecewa, bapak juga kecewa, itu gagal hidup kita. Jadi yang pertama, manusia itu tidak ada yang sempurna supaya hidup tidak kecewa. Tarima, da emang geus kieu kaayana. Nya, rek diganti. Geus ganti cenah pamajikan teh udah tua. Saya kan ada yang telepon dari Palu, Pak Ustaz,
Bagaimana ataupun menghadapi suami yang keras kepala? Marukana rek dibere tipsna. Ibu mau tipsnya? Iya Pak Ustadz, tip menghadapi suami yang keras kepala. Kusim kuring dijawab kieu. Ibu bersyukur pada Allah. Nah Ustadz, untung aya sirahan kene. Berarti sirahan kene keras kepala teh nya. Da keun pahami aja. Nan rek diganti. Begitu diganti teh leuwih teuas tinu aya. Bukan. Batu itu keras, Pak. Kalau dia dikucuri air, lama-lama menjadi seni. Begitupun kehidupan kita, sama. Jadi, kalau tidak ingin kecewa dan kita tidak ingin gagal, satu, tidak boleh menerima seluruh manusia itu adalah sempurna. Ya, malah simkuring di mana-mana. Simkuring ge sami Pak aya. Ustad ieu meleuwihna ieu, ustad ieu meleuwihna ieu, dan masing-masing. Karena apa? Karena batin yang sakit itu penyakitnya ada 6. Pertama cemas, yang kedua kesepian, dan yang paling parah itu namanya adalah penyakit karena kelelahan pikiran. Itu namanya apa? Nobot ya kalau tidak salah. Itu dari kecewa Pak. Dan itu mempengaruhi tentang siklus peredaran ataupun darah. Dan diantaranya adalah berpengaruh terhadap insulin. Orang yang sering kecewa gula darahnya selalu naik. Gula darahnya selalu naik. Matak nu gaduh diabetes mah tong seueur kecewa sakitu. Sebab mengaruhkan kan sirkulasi darah Pak. Darah itu akan berpengaruh sekali. Dan itu adanya di mana? Di sana. Tos saya tampil. Laras, kartosnya. Ini hari ini bagus ini sekarang. Yang kedua, kenapa orang sering kecewa? Karena dia selalu berharap pada manusia. Ya. Jadi mun teu dipuji ku jelema kecewa. Urang mah boga amal, lain hayang dipuji jelema. Allah muji teh ka urang. Inna akramakum indallahi atqakum. Keun bae hareupeun jelema teu ngahargaan urang ge keun bae, dangke bakal balik deui ka manehna. Nah, teu di Mekah. Begitu wih teh Mekah, paroho urang dinya sugan teh keur ulin we balik ti haji. Eueuh menyebut haji mending lama. Cenah abdi nyeri hate Ustaz naon? Ieu salamurna eueuh nyebut haji ka abdi teh name wih teh teh Mekah. Nah, atuh ari haji cing teh nih hayang ngaharapkeun kitu. Nya tuh da teu ngeuna cenah ongkosna gede cenah abdi eueuh nyebut haji kitu. Anda akan kecewa pada saat menghadapi atau mengharapkan ataupun apa mengharapkan dari manusia, dihargai manusia akan kecewa. Urang mah atos teh boga amal, berebet we. Matak saur Rasulullah geuningannya, lamun anjeun rek infak, entong disebutkeun disembunyiikeun ngaranna, sok we jelebet we ngaranna, ngaran naon? Ngaran kitu kecewa. Saya maaf ngomong di mana-mana. Lamun sedekah tong make hamba Allah, lieu teh lieur teh. Lieur teh naon ke deangan Isa hamba Allahna. Jeung teh eta teh hamba Allah teh abdi. Jadi we apaleun. Ya, udah aja zaman Rasulullah. Abu Bakar berapa? Umar berapa? Utsman berapa? Langsung ngacung. Naon sebutkeun ngaranna, ngaran naon? Ku Nabi bisi engke aya nu nanyakeun teu kamuflase. Artinya apa? Da sedekah mah dicatet ku malaikat jeung ngaranna. Engke bisi urang loba sedekah di dinya hamba Allah hungkul. Jadi urang eueuh sok ka mana? Matak sedekah mah jebret we ngaran urang mananan usah teh hayang kapuji mah urusan urang jeung Allah. Nya. Sok bapak ayeuna pangaosan ka dieu, ibu ngaos ka dieu, cek batur teh cenah harayang kapuji. Bari manehna teh nyarita kitu teh teu init. Masalah mau kepuji dan tidak itu urusan lain, tapi kita ataupun datang ke sini untuk apa? Tolong kita nggak apa-apa kelihatan orang lain. Kenapa? Karena emang teorinya seperti itu. Jadi ibu entong ngarah orang teh aya penghargaan ti manusia, udah jelasin aja amal soleh kita supaya teu loba pertanyaan. Urang teh ngahulang we dina daftaran teh isaha hamba Allah jeung dikersakeun di hamba Allah teh leutik nih. Nya lamun gede mah urang ge banyak, ieu mah nya hamba Allah nya leutik di urang teh. Jadi loba pertanyaan. Nah, Bapak lamun bade sedekah ibu jebret. Nya, jebret. Sok ngarah naon? Ngarah jelas. Ngarah urang dihargaana ku Allah teh ku manusia. Oh iya Bu Haji nya muhun abdinya 5 juta tah kanggo ieu cenah kanggo Islamic Center Tasikmalaya jebret
Iya Pak Haji mohon ti abdi Ustaz 10 juta kaum Islamic Center jebret sabakeun amina entong di goibkeun karunya ke malaikat ke nulisna teu jelas nya hanas urang geus sedekah badag gitu kan nya. Nah begitu ini maaf nih kenapa karena manusia itu kan ingin dihargai. Cara menghargai diri ataupun menghargai ingin dihargai kalau orang lain tidak menghargai kita maka hargailah diri kita sendiri hargai kita. Batur eueuh nu nganggap urang bae Pak urang we anggap ku sorangan nya urang we anggap ku sorangan keur mah batur teh nganggap urang sorangan we teh percaya diri sakitu we kan lebar hirup kitu teh ya. Itu yang kedua ya tos dua tah teh sekedap deui jam 5 beres arah teh melong kana jam ya. Ini saya sampaikan Bu ya. Ini bagus sekali ya, upgrading hebat nih. Ketika hati tenang, sedekah diganti Allah langsung. Hari ini ada sosialisasi untuk apa? Untuk program ngarengsekeun Islamic Center ya. Nah, Islamic Center. Pede ya. Nih yang sedekah hari ini, mau aku simkuring mau dia langsung we. Ya Allah, pangaminkeun ku malaikat anu sedekah dinten ieu ku Allah digentosan langkung ageng sakitu. Tos sakitu. Ike elmuna dipasikeun ku simkuringnya. Lamun sedekah keur hate tenang ku Allah digentosan langsung. Sedekah mah ulah keudeg moal digantian ku Allah. Kartos. Nuju taranan teh ayeuna. Nuju rarudak. Entong, rudak mah lebar. Nuju tenang ibu bapak sok. Kenapa? Ini teorinya ada. Imam Al-Ghazali di Ihya Ulumuddin mengatakan, sedekah yang dilipat gandakan oleh Allah yaitu ketika walladzi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu. Udah jelas itu. Jalmi mah lamun nuju tenang liyajdadu. Tamihan ku Allah. Mata lamun ningali kenceleng teh kenceleng jeung ngaliwat deui. Dikesakeun kenceleng teh dinago gareupeun urang. Nya urang teh geus teu niat hayang sedekah. Nah dikesakeun nago cicing di si kenceleng teh Bu. Nah, Allah tahu Pak, siapa yang hatinya tidak tenang. Hari ini yang sedekah untuk Islamic Center insyaallah ketika tenang Allah akan lipat gandakan. Bisi teu percanten telepon usah ucup sakitu we. Nya. Telepon hungkul. Ini udah dipraktekan Pak. Ini udah praktekan. Nanti ada hadisnya riwayat Imam Muslim itu. Kata Rasulullah, siapa yang hari ini tenang? Wala ataupun kata Rasulullah, wa atu alladzina saqidah. Alladzina saqidah kata Rasulullah. Siapa yang hari ini tenang? Kata Rasulullah, fasyadda. Sedekah hari ini. Kenapa? Karena Allah akan melipat gandakan. Hadis riwayat Muslim itu ada. Jadi lamun rek sedekah keur tenang, lamun poe ieu keur taranang sok. Sabab eta teh bakal ngagantian sedekah nu teu keur tenang walaupun itu beratus-ratus kali. Ini hebat gitu. Hadis Muslim nomor 1437. Hadisnya. Ya. Beres. Nomor 2 aja. Nomor 3. Supaya tidak kecewa, maka tidak boleh mengeneralisir bahwa manusia itu semuanya jahat. Itu kayaknya pertanyaan saya. Nah di penjara jelema jahat kabeh. Sok jawab Pak. Yang di penjara semua orang itu jahat enggak? Tidak. Apakah semua orang baik itu di luar? Enggak. Cing anu di luar ieu teh Pak sadayana sae teu boating aya nu jahat. Apakah di penjara juga itu apa? Apakah di penjara juga itu semuanya orang jahat? Belum tentu. Kenapa? Karena yang di penjara juga belum tentu dari kejahatannya. Mungkin saja dia didolim kemudian masuk penjara. Atau mungkin di penjara itu adalah ada orang-orang yang dia itu baik untuk mengajarkan kebaikan di penjara itu. Tesakabehanana nu di jero penjara eta teh nu jahat. Seperti hanya tidak semua orang yang di luar penjara itu orang baik. Tidak. Nu jarahat ge loba Pak nu berkeliaran Pak teh di penjara. Nya.
Dan orang yang berada di penjara juga tidak semuanya jahat. Karena apa? Karena mungkin di dalam itu nang urang sok ngageneralisir. Ngageneralisirna kumaha? Aku kecewa pada semua laki-laki. Lalaki mah kabehanana pasti kieu. Kade Bu, bisi jadi sumpah eta teh payunan Allah. Moal kawin deui. Naon lalaki mah kabeh kieu. Kade bisi jadi doa. Kecewa aku ya. Lalaki mah pasti kieu kabehanana. Nyebutkeun kabehanana lalaki kieu. Ibu tanggung jawab. Bapak gitu kecewa sama perempuan, mau kawin deui naon awewe kabehanana kieu. Kade Pak bisa jadi doa. Naon sababna? Teu kenging ngagenerasi kitu. Nanti bahasa itu adalah doa jadi sebuah kegagalan. Maka kamari aya nu rek maot sak. Pamajikanana rek maot ka salakina wasiat. Pak, Oma, Mama rek mau bisa mama ngantunkeun bapak tong kawin deui. Cek salakina teh, nah mah nyarios kitu. Tidak akan ada yang lebih baik dari saya. Coba. Sabab lamun bapak kawin deui mamah geus maot cirikeun eta unggal malam Jumaah ngajujurikan. Aduh kan dikersakeun maot pamajikanana da eta salakina dugikeun ka ayeuna mun kawin deui gegebegah we kitu. Naon eta wasiat isina nongtoreng di dieu. Awas lamun bapak kawin deui mamah geus maot cirikeun we malam Jumaah mamah datang. Ibu, jadi manusia jangan seperti itulah. Entong bapak ge sarua mun bapak ti payun mah komat mamahnya naon moal aya anu leuwih bager ti bapak entong kitu Pak. Hanya istri Nabi yang tidak boleh ditikah setelah Nabi tidak ada, itu saja. Ketika Rasulullah tidak ada dan meninggal dunia, semua istri Nabi gelarnya Ummul Mukminin dan itu tidak boleh ditikah walaupun oleh tingkat sahabat. Kenapa? Karena Ummul Mukminin dia adalah ibu semuanya. Ari urang mah biasa. Bisi jadi takdir nu Allah. Jadi ulah nyebatkeun kitu satakdirna we sakitu. Ya, satakdirna we. Mata ibu-ibu mah rata-rata sok nyarias kieu. Pak, kumanya lamun mamah mau, lamun bapak mau, eta teh biasa Pak. Gitu we. Geus teu kabayang can lamun mama mun bapak mau, mamah teh ngurus ieu, diomong-omong we ibu tong nyarios kitu salaki aya keneh mah. Lamun salaki aya keneh doakeun cing panjang umur deui. Kumanya lamun bapak maot, lila-lila minang diomongkeun maot ke. Nya Pak, betul. Kenapa? Karena rata-rata begitu. So, mata lalaki mah taranya nyeros kitu tara Bu. So, aya teu pabeget boja caroge nyebutkeun kitu. Kumanya mah lamun mamah maot jarang Pak lalaki. Jeung teu aya we, naon sabab? Da geus sariang. Nya, sararan teh we. Malah jeung we mah rek teh dalam kitu kurang. Anu bener Ibu, anu dongeng eta teh gini. Anu dongeng salakina dikantunkeun ku bojona, teu ceurik eta geura. Batur nu ngalayan segruk ceurik. Disegruk ceurik eta salakina geura ngadoa kieu we ka. Nah, cenah bapak teu ceurik teu da hayang ceurik atuh. Padi teh si mamah nu maot teh teu da hayang ceurik atuh. Atuh ngecelak saeutik teu da teu hayang atuh. Budakna ngamek teh ningali bapana teu ceuriknya, siksa ceurik. Cek budak teh tuh manis bapaknya batu ceurik ieu teu mungkin. Laki mah hese atuh lalawor. Nya. Jadi tidak boleh digeneralisir ya. Tidak boleh digeneralisir. Kalau digeneralisir itu akan kecewa hidup kita. Enggak. Ya. Punten. Keun we dajalmi mah Pak sok aya lempatna. Nang sok terkadang salahna hiji teh leungit kahadean anu loba. Tah eta di urang teh sok aya kitu. Mata punten Pak lamun boga salah ka bojo anu 2011 ge inget keneh sakitu we. Sok bisi teh pertanten salaki mah moal Bu, kamari ibu ngalakukeun salah dinten ieu bisa poho deui. Pahampura mamahnya kamari. Nu mana mah? Aya kitu. Kamari mamah kan lepat ka bapak. Geus poho deui. Tah eta lalaki. Tapi istri mah teu. Mah hampura bapak. Oh, tidak bisa.
kamari 2011 aya kene. Tah eta memorina beda saeutik. Mata urang Bapak Ibu cing siap hirup mamata ngadoa Al-Baqarah 250. Rabbana afrigh alaina sabron sampai nanti pansurna alal qaum kafirin. Nanti doakan itu setiap hari supaya kita tidak kecewa kepada kehidupan kita. Ya. Yang keempat, bagaimana agar hidup kita tidak kecewa? Dalam kajian psikologis yang keempat adalah manusia itu kalau kita membenci ke perilakunya, jangan ke orangnya. Mun aya jelema goreng tong ngewa ka jelemana, ngewa mah kana akhlakna we. Nya, ieu mah sok dibabat lamun jelema akhlakna kitu jeung jelemana dipika ngewa. Teh teh kenging Pak, sok gagal hirup teh. Udah, ini apa akhlaknya yang kita ketahui? Udah, akhlaknya aja kita benci. Kalau kepada orangnya nggak perlu. Kenapa? Karena di hadis riwayat Imam Tirmidzi, mungkin saja Anda itu membenci seseorang suatu saat akan mencintaimu. Dan mungkin saja engkau mencintai dia 100%, suatu saat akan membencimu. Jadi dibalik di hadis Tirmidzi Rasulullah, hiji waktu anjeun total mika ngewa manehna boating jadi kabogok. Dan Anda mencintai dia total, ternyata suatu saat akan membenci Anda. Makanya kata Rasulullah, jangan kau benci manusianya, tapi bencilah akhlaknya yang jelek itu. Udah atau saya gitu Pak. Ya. Ini harus dikaji sama ustadz-ustadz ya. Ini PR dari saya. Itu yang hadis seorang pelacur mengambil anjing dari sumur lalu kemudian selamat dikasih makan, kata Rasulullah masuk surga. Ini kaji. Dalam ilmu jiwa itu disebut dengan self healing integratif itu Pak. Itu namanya self healing integratif, menyembuhkan jiwa tingkat tinggi itu. Ya, ayah anjing karena sumur dijahit kuno pelacur. Si pelacur ini kata Nabi masuk surga. Sok berapa kaji. Ini hebat sekali Nabi menyampaikan seperti itu. Artinya apa? Rasul sedang menerangkan manusianya tidak apa-apa, cuman akhlaknya saja yang jelek. Begitu, paham ya? Nang urang masuk dibabat kabehanan. Mun jelema goreng teh jeung kana jasadna urang dulu goreng. Itu yang tidak boleh. Begitu. Ngarah teu gagal dan kita tidak kecewa. Banyak Bu masalah-masalah yang terjadi kepada orang, lalu kita ikut kecewa dan kita ikut apa ya? Ikut kita menjelekan orangnya gitu kan, menjelekan orangnya seperti itu. Nah bingung jadi ustadz ngomongkeun batur ulah bisi gibah, ngomongkeun sorangan bingung Pak bisi ria, ngomongkeun atunya. Ya udah Bu, yang dia omongin akhlaknya bukan orangnya. Paham Bu ya? Bu, kalau kita benci pada seseorang, bencilah akhlaknya. Jangan membenci fisiknya. Bapak juga sama. Mun budak loba masalah togewa Bu ka budakna mah, nah da budak urang. Geus we dipengawe mah naon etana we teh akhlakna. Budak teh akhlakna goreng tos eta. Keuneu akhlakna mah entong. Naon hiji waktu bisi nulungan urang. Hiji waktu nulungan urang. Matak simkuring kantos nerangkeun kapungkur masih emut. Namun aya ucing asup ka imah urang tong diusir, boating ucing terek mawa rezeki. Tah sakitu. Keun we, di mana urang mung kaasupan ucing eta, punten ibu kapengker heula Pak, bisi aya dahareun anu teu kadahar, bikeun ka ucing eta. Engke ucing ngaleos sorangan. Nya, tah eta hirup mah kitu. Komo lamun aya ustad. Aya ucing wae tong diusir, ieu mah aya ustad, Pak Ustad hordengna tutupan, jeung mawa maaf di. Jo kabayang we, minta proposal. Nah, tukeun bae. Ya. Nah, hidup itu begitu, Pak. Ini hebat sekali. Saya baca itu di Transformasi Jiwa. Profesor Dr. Wahbah Zuhaili sampai menulis nilai kekecewaan manusia itu bisa membuat hidup kita gagal. Manusia yang gagal, yang sering kecewa dalam hidup. Terakhir, kenapa manusia kecewa? Karena dia sering mendengarkan omongan orang, bukan mendengarkan omongan Allah.
Urang capek Pak, nuturkeun omongan jelema mah capek. Da jelema mah yang piomongin. Geus saur Allah kumaha? Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kata Allah bahwa aku lebih tahu wa antum la ta'lamun. Terus jangan direk nyarita naon wae keun bae. Nu penting mah Allah we kieu sakitu we. Nya. Da jelema mah piomongeun atuh Pak. Lamun teu piomongeun jem sok. Ayeuna jami Pak lamun teu piomongeun rame moal. Di dunia rame moal. Moal di dunia eueuh setan da moal rame moal atuh. Keun we aya setan da rame. Kan aya setan menjadi resepannya begitu kali pahuritnya jelema. Kan bae da aya setanna, eueuh setanna ngaharuleng kabeh sok coba. Bapak di masjid ibu 24 jam ngaharuleng. Naon sababna? Da eueuh setanan. Turunkeun ku alo setan jadi rame. Tah gitu. Nabi Adam itu menarik setelah ada iblis. Keur di surga duaan we kekeletekan san Siti Hawa, turunkan we iblis jadi rame. Tuh gitunya. Jadi we kita di dieu teh jadi aya energi. Mata pemain bola nu hebat eta teh bakal kapangi di mana aya lawan. Karena pemain hebat ya di lawan sok rame moal mainna. Oh ini hararade pemainna sok lawanna saha kan bae lawanna butut ge nu penting aya lawan nya. Tapi lamun hirup da aya lawan moal tiasa Pak moal rame. Mata ibu punten Pak jangan mengikuti omongan orang tapi ikuti apa kata Allah. Kalau kita mengikuti kata orang terkadang capek dalam hidup, tapi kalau kita mengikuti kata Allah itu akan mudah dalam hidup kita. Saur Allah kumaha jalan. Da Allah tos nyarehatkeun nya. Oh sinu usad piomongeunkeun bae da jelema make aya eureun tapi Allah memualireun lamun tos nyarios. Qallallahu itu dawam dan itu tidak terjadi ataupun itu tidak akan berhenti. Hadirin yang dimuliakan Allah, inilah kata kunci yang harus Bapak Ibu perbaiki karena saya tidak mengajak tetapi ini hanya membuat sebuah seri. Kesimpulannya adalah manusia yang gagal yang dia selalu mengikuti kekecewaan tidak dirubah jadi sebuah kebaikan. Makanya seringlah berdoa dalam Quran surat Al-Baqarah 250. Rabbana afrigh alaina sabra. Ku ibu, ku bapak, suhunkeun ka Allah. Pertanyaan terakhir dari saya. Ya. Kecewa tidak kita duduk di sini? Ibu, bapak kecewa tidak duduk di sini? Kalau keluar dari hati kita tidak kecewa. Insya Allah pulang dari sini kita tidak menjadi orang yang gagal. Tapi lamun aya nu ngagenuk dina hate. Aduh bieu ngaji. Teu ngeunah cenah nyinyiran. Maka Anda menjadi gagal. Satu gagal duduk di sini, gitu kan? Capek-capek saja ngahulang. Terus balik nangutru. Ya. Yang kedua, saya yakin Anda tidak akan berubah hidup. Karena Anda sudah kecewa. Makanya hiduplah sesuai skenario Allah supaya kita tidak banyak kecewa. Insya Allah Ustaz didoakan sadayananya cing sareha keluargana cing barokah ibu bapak rezekina digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tah eta we tong lami-lami teuing atos nya atos cekap sakitu. Bu atos cekap cekap beda. Tos saya pakai materina rek nerangkeun naon deui. Nya